Pertama kali nyieun asinan buah beureum teuing ku cabe. Nah, jadi caritana poe ieu aing rek nyieun asinan, haju ieu cabena ku aing samangkok dak atuh heuh ieu di blender heula dicaian supaya encer. Maklum bae da keur salah carana ge atuh heuh ja aing mah pan kakarak ieu nyieun asinan buah-buahan tah di dieu ge lanjut nyadak ieu si cabe mantas di blender ku aing rek digolakeun cenah asak heuh tah diberean si hasem kamal terus diberean uyah jeung diberean gula. Ai masalah rasa mah tergantungnya selera urang sih. Tah aing mah dilobakeunna gula karena emang suka manis. Tah lanjut yang pedak di dieu ge nek dipotongan tah boga kanas, boga jambu jeung boga mangga heuh jambuna ge pamere ngeun tah bae dak daripada bangkanya bawang mah dijadikeun asinan mah atuh ngeunah. Tah di dieu ge kanas geus dipesek mah dipotongan ieu kanasna sahulu neuk kabeh bae dak ja supaya loba jeung deui aing mah rada suka ieu kana kanas ya. Ulah salpo kana manggahna geus asak horeng ge ieu ge hasem dak hasak ge heuh salaki mah mang meulikeun mungkuna mah buah-buahan atuh horeng ge dihakan hasem dak lain hakaneun jelema atuh aing mah pan boga lambung. Lanjutnya barudak atuh heueuh ngeun tah bae dikieukeun mah sugan ke dihakan sugan rada ngeunah teh horenganan mah dak ieu nya lada teuing deuleu burung kuda nya bumbuna ge kuat beureum atuh ku cabe. Dasar mah pan kakarak ieu nyieun nu kieu ditambah ieu lada teuing doangna ge teu nyaho nek dihakan teu nyaho moal ngeun ai cabe gede mah doangna ge henteu pati lada-lada amat najan beureum ku kumaha ge tah di dieu geus anggeus nya diengkeun heula da kana kulkas meh tiis. Geus tiis mah dipindahkeun tah kana mangkok leutik atuh heuh geus kieu mah pindahkeun kana beteung.